Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi manaha awliya'ahul wusula ila musyahadati anwarihis saniyah wajtabahum li irsyadil khalqi wa ib'adihim 'anil wasawisi syaitaniyah wa ja'alahum abwaban liman yuridul wuluja li hadratih wa khassahum bil ma'arif wal asrar min baini khaliqatih wa aminahum fi kitabihil muqaddasil maknun biqaulihi ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil khatim al-Mustafa min banil Muttalib ibn Hashim ainir rahmat rabbaniyati siratillahil mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Amma ba'du. Faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim wa allaw istaqamu ala tariqati la asqaynahum ma'an ghadaq. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam taraktukum ala al-mahajjati wat tariqatil baydai. Al-hadis. Langkung tipayun urang sami-sami nyanggakeun puja sinareng puji ka Gusti Allah anu Maha Suci nu parantos masihan tina rupa-rupa nikmat ka urang sadayana, terutama nikmat anu kacida pisan agengna nyaeta nikmat iman sinareng Islam. Sholawat sinareng salam mugia dilimpahkeun ka jungjunan alam Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam katut ka para kaluargina oge ka para sahabat-sahabatna rauh para tabi'in asbat tabi'in al-mukarramun, para alimil ulama, para asatiz, para tokoh masyarakat, wabil khusus ka Syekhuna al-Mukarram al-Fadil zuriat, salah satu zuriat daripada Hadratus Syekh ialah Syekh Afifuddin Baghdad anu hijrah kurang lebih 10 tahun di Malaysia, serta qori ti Mesir ialah Ustaz Ridwan anu sangat kusim kuring dimuliakeun. Oge mudah-mudahan sami-sami dimuliakeun ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Para aparatur pemerintah alhamdulillah hadir di tengah-tengah riungan urang ialah fotokopi camat, fotokopi bupati nu alhamdulillah parantos mengisi dengan begitu menggebu sesuai jeung gebuan-gebuan hatina. Bupati mungkin transfer penggebuan hatina karena hayang kawin deui. Di pertahanan alhamdulillah dalam negeri, pertahanan luar negeri kumpul. Bapak Kapolres Dandim alhamdulillah aya di tengah-tengah urang, Ulah coba-coba ente yen anu tidak berkenan. Alhamdulillahirabbil alamin. Dina saha ieu urang ku Gusti Allah dipaparinan inayah. Nu biasa urang kumpul di majlis ta'lim dalam rangka ta'lim, tetapi berubah wajah dina minggu ieu diisi dengan mengenang seorang hamba Allah nu diangkat kutub ku Gusti Allah nu teu asing deui di alam dunia, melebihi daripada nama-nama kutub nu lain. Sebab bahasana ti Kangjeng luar biasa terhadap Tuan Syekh. Qadami hadhihi, dampal suku kula du ieu aya luhureun putra kula nu nami Abdul Qadir. Cek Tuan Syekh Abdul Qadir, qadami hadhihi, dampal suku kula nu ieu ala riqabi kulli waliyin wa waliyatin lillah, aya di luhureun pundak seluruh wali maupun lalaki ataupun awewe. Sakumaha tadi geus dijelaskeun ku salah saurang murid Abah anu dibere mandat titah macakeun manakib. Lain eueuh nu bisaeun maca manakib, adi-adi kula ge babacaan manakibna capetang. Kiai-kiai di dieu komo Ki Fudoli capetang, asal aya duitna bae. Jeung kiai-kiai nu sejen atuh babari, tetapi di thoriqoh teu meunang salah. Can aya alamat untuk diganti selamanya na siap teu meunang. Kitulah kepatuhan di thoriqoh. Sejuta kali bendu, sejuta kali salah, karena instruksi guru ilah nu teu dimiliki ku perjalanan-perjalanan lain. Urusan kesalahan pribadina urusan nyana, tetapi urusan mandat adalah bengketan thoriqoh. Ilah nu paling sulit untuk memegang tali kekuatan thoriqoh. Maka sejuta kali urusan thoriqoh digusar, digusir, dicaci, dimaki, tetapi ngabogaan tali silsilah. Guru mursyid anu pertama adalah malaikat Jibril ti Gusti Allah. Malaikat Jibril ka Kangjeng Nabi, Kangjeng Nabi ka Sayyidina Ali, selain anu sejen-sejen, tergantung jurusan thoriqohna. Ti Sayyidina Ali ka Sayyidina Husain, ti Sayyidina Husain turun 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 sampailah ka almarhum ayahanda tercinta. Maka ala kadar simkuring nyaritakeun silsilah lantaran aya hiji keterangan man warrakha tarikhal auliya faka'annahu zarahu. Man warrakha ay qara'a, saha jelema nu macakeun titimbang sa guru-guru para wali-wali Allah, nyebutkeun ngaranna bae ge sarua jeung zarah ka para wali-wali Allah Subhanahu wa ta'ala. Jeung di mana disebut ngaran wali, idza dzukiratil auliya, di mana disebut ditutur ngaran wali, nazalatis sakinah, turun katentreman, damai. Sakumaha ceuk paweha, damai, sejuk. Endek kumaha teh sejukna nyebut wali, lantaran di jero hatena bening bersih, eueuh pangkatan, eueuh jabatanan, eueuh duniaan, eueuh unsur-unsur nanaon. Atuh ketika disebut ngaranna teh sedap, tenang, sebab eueuh duniaan. Sebut ku urang Kapolres, Di jero hatena aya jabatan, aya dunyaan, lain Kapolres ieu. Lampung. Ieu ge akur. Dandim kitu keneh, bupati leuwih-leuwih. Di jero hatena teh dedesekan dunia, jabatan dunia, jabatan dunia, jabatan Allah na hanya segede kutu ge, wallahu alam. Nu mantak ketika disebut ngaran bupati we ear jelema. Disebut ngaran gubernur teu wanian gubernur aya Haji Mamin doang ka dieu. Sebab naon? Allah na leutik. Ketika presiden, maaf presiden teh deuk digiusur ka dieu. Mohon maaf kronologina ye. Jadi simkuring terus-terusan jeung Habib Lutfi sebab Habib Lutfi akan mengisi di dieu. Si horeng Habib Lutfi bakal minggu kamari nyana rek di dieu presiden, menteri pertahanan, Tito tatato dek dibawa ka dieu. Tito Tito. Ah. Beserta penggede-penggede nu lain. Simkuring munajat ka Allah teu bisa ngobrolna jeung Presiden Jokowi, lain level. Simkuring teu bisa ngobrolna jeung Menteri Pertahanan Gatot. Simkuring teu bisa ngobrol jeung Tito. Kuring mah ngobrol teh cukup pe jeung Habib Rozak, jelema nu rada kurang-kurangan. Kurang mah tuh ngobrol teh lah jeung camat lah sakitu paling ge. Jeung Kapolres ge asana lain level, luhuran luhuran kula teh luhurannya na, wallahu alam. Nu jelas mungguh non nyuhunkeun ka Habib ulah maka dibarengkeun karena maju di Jakarta, di luar Batang yang seharusnya memeh 2 minggu samemehna memeh ieu, tapi dipajukeun akhirnya terjadilah paradok babarengan Habib Lutfi di Pekalongan, sim kuring di dieu. Ruh Habib Lutfi tetep aya di dieu, ruh kula tetep aya di imah jahe. Perbedaannya segitu. Aya perbedaan saeutik. Nah, iyalah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, di Pekalongan presiden telah hadir, menteri pertahanan telah hadir, Tito yang direncanakan hadir akhirnya tidak hadir, kemudian yang lain-lainnya hadir. Informasi selalu aya ka sim kuring, padahal kula teu nyekel HP boga henteu deui, tapi informasi aya di mana eta urusan kula, urusan kayak nyawa tuh. Seperti etalah perjalanan haul ieu. Alhamdulillah dihadiri jeung teu dihadiri haul ba tetep bae, euweuh nu hadir kula mah haul bae, sebab ieu ge nu hadir lain jelema kabeh, warna jeung bentukna doang jelema, kadeleuna ku jelema, ku sebagian jelema, ku lain jelema mah kadeleuna. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, tapi aya satu kebanggaan, Kapolres urang terus merapat ka sim kuring dengan bahasa anu berbeda jeung Kapolres lain, sehingga saat ieu ge memohon ka kaula, manehanana hanya sekedar ingin hadir dan ingin berzikir tanpa harus diberi kesempatan untuk nyambut. Bukan tidak berani dan bukan tidak bisa, telah terlatih, tetapi hayang zikir. Nah, urang doakan mudah-mudahan rada kebelan nyana di Tangerang sehingga bisa kawin deui nyana di dieu. Wah, dipecat bisa. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, iyalah urang ziarah ka para masyayikh almarhum Abah Simkuring Abah Haji Dimyati bin Abah Haji Romli, kenging wasiat ti guruna Kiai Haji Arsyad bin Haji Ismail Cilongok. Kiai Arsyad kenging wasiat ti guruna Kiai Dahlan bin Arjai Tanjakan. Kiai Dahlan kenging wasiat ti Kiai Husen Carita. Husen Carita kenging wasiat ti Syekh Agung Asnawi Caringin. Syekh Asnawi kenging ti guruna Syekh Abdul Karim. Syekh Abdul Karim kenging ti guruna Syekh Ahmad Khatib Sambas, Syekh Ahmad Khatib Sambas kenging ti guruna Syekh Syamsuddin, Syekh Syamsuddin kenging ti Syekh Syarifuddin, Syekh Muhammad Murad, Syekh Muhammad Murad kenging ti Syekh Abdul Fatah, Syekh Abdul Fatah kenging ti Syekh Utsman, Syekh Utsman kenging ti Syekh Abdul Rahim, Syekh Abdul Rahim kenging ti Syekh Abu Bakar, Syekh Abu Bakar kenging ti Syekh Yahya, Syekh Yahya kenging ti Syekh Hisamuddin, Syekh Hisamuddin kenging ti Syekh Waliuddin, Waliuddin kenging ti Syekh Nuruddin, Syekh Syarifuddin, Syekh Syamsuddin, Syekh Syamsuddin kenging ti Syekh kitu Syekh Syarifuddin Syekh Muhammad Hatta, Syekh Muhammad Hatta kenging ti guruna Syekh kitu Abdul Aziz, putra daripada Syekh Abdul Qadir Al-Jailani kuddisa sirruh. Syekh Abdul Aziz kenging ti guruna ramana ku anjeun Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Syekh Abdul Qadir kenging ti guruna Syekh Abu Said Al-Mubarak, Syekh Abu Said kenging ti guruna Syekh Abu Hasan Ali Hakari, Abu Hasan Ali Hakari kenging ti guruna Syekh Abdul Farad Turtusi, Syekh Abdul Farad Turtusi kenging ti guruna Syekh Abdul Wahid Tamimi, Syekh Abdul Wahid Tamimi kenging ti guruna Syekh Abu Bakar Shibli, Abu Bakar Shibli kenging ti guruna Syekh Abul Qasim Junaidil Baghdadi, Syekh Abul Qasim Junaidil Baghdadi kenging ti guruna Syekh Sirik Sikti, Syekh Sirik Sikti kenging ti Syekh Ma'rufil Khurgi, Syekh Ma'rufil Khurgi kenging Syekh Abul Hasan Ali Ridho, Abul Hasan Ali kenging ti guruna Syekh Musa Kazim, Syekh Musa Kazim kenging ti guruna Syekh Ja'far, Syekh Ja'far Shadiq, Ja'far Shadiq kenging ti guruna Syekh Muhammad Bakir, Syekh Muhammad Bakir kenging ti guruna Syekh Muhammad Zainul Abidin, Syekh Zainul Abidin kenging ti Sayyidina Husain, Sayyidina Husain kenging ti Sayyidina Ali karramallahu wajah, Sayyidina Ali kenging ti Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Kangjeng Nabi kenging ti malaikat Jibril alaihissalam, malaikat Jibril kenging ti Rabbul Izzah Allah subhanahu wa ta'ala. Terus sampai iraha bae silsilah insyaallah aya, sebab malam yattasil silsilatuhu fahuwa maqtu'ul faid. Jelema nu berthariqah teu nyambung silsilahna tidak akan mendapatkan faid. Silsilah bisa bae didompleng tetapi kudu beat. Harus tawajuh bener-bener aya doktrin-doktrin, aya keharusan jeung aya larangan, aya larangan. Itulah urusan thariqah. Cerita thariqah sangat sulit, tetapi di sisi lain secara ilmiah sangat gampang. Kitab-kitab thariqah kuari disebar di mana-mana, mulai ti bahasa Arab, kemudian bahasa Inggris, bahasa Cina, bahasa Indonesia, bahasa Jawa, ambalaya. Tetapi lain eta, lain eta beat jeung ketahanan mental di dalam berthariqah kudu nu bener-bener kal mayit biyadil ghosil, seperti mayit di leungeun nu mandian. Iyalah gambaran murid terhadap guru dina ilmu thariqah. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, naha make jeung kudu berthariqah atuh ndek henteu ge eueuh masalah, ndek berthariqah mangga dek henteu ge eueuh masalah. Jeung henteu setiap jelema nu hayang berthariqah kemudian diasupkeun atuh henteu. Urang ngadenge di perguruan-perguruan thariqah, kemudian pejabat pengusaha anu sembarangan diasup-asupkeun, bahkan nada jeung bahasana ge salah. Cek guru mursyidna, insyaallah lamun asup thariqah ieu engke naik pangkat, insyaallah lamun asup thariqah ieu usaha jadi maju. Kok thariqah si usura urusanana jadi jurusan kana pangkat jeung usaha? Thariqah mah lain kitu. Lamun maneh deuk siap berthariqah, tinggalkeun dunia, tinggalkeun jabatan, tinggalkeun tahta jeung kerajaan, hiji be Allah karak thariqah. Ieu mah lain. Insyaallah ge pamajikan ge nambah deui ge tarekat mah, tarekat mikung bloon. Nah, iyalah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Secara ilmiah cerita thariqah gampang, tetapi secara praktek iyalah nu paling sulit. Sebab dalam zikir aya dua masalah, aya zikir hasanah, aya zikir darajah. Zikir darajah kabagi dua, aya zikir darajah tawajuh suluk, ieu sulit neangan pijelemaeunana. Nomor kadua zikir darajah tawajuh tabarruk, ieu mah sanajan hese tetep aya insyaallah nu dicekel ku para ulama-ulama. Nu cekel ku kaum-kaum anu geus menghindar tina keramaian dunia hatena. Kitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Lamun urang hirup kieu bae, eueuh nu dipelakeun di jero hate, atuh kieu bae rarasaan urang. Ketika salat acak-acakan, ketika maca Quran acak-acakan, ketika zikir acak-acakan, tetapi ketika geus aya pepelakan di jero hate anu ngamantengkeun diri urang ka Sang Khalik, bakal berbeda. Ketika salat lain deui, ngarendeng akur, tetapi derajat salatna berbeda. Ketika maca Quran akur, mungkin sora bisa akur, makharijul huruf bisa akur, berikut lagam-lagamna, tetapi kadar kolbu nu berbeda. Kitu kene ketika nyana jadi pejabat bisa akur di nyanandang jabatanana, tapi ketika bertorikoh bakal berbeda langkah-langkah kesehari-harianana di dalam melaksanakan jabatanana. Tidak menutup kemungkinan mungkin di TNI aya nu bertorikoh, mungkin di polisi aya nu bertorikoh, aya, insyaallah aya. Di pemerintah mungkin aya nu bertorikoh, di pengusaha insyaallah. Wah, cak hate asana Rizal Ramli meureun, asana Rizal Ramli, asana atawa anu kuari boga partai teh ieu bertorikoh meureun ieu. Oh, Hary Tanoe itu mah, lain Hary Tanoe, orai taneuh. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, lamun urang nyaritakeun tentang manusia selama eueuh pepelakan di jero hate, kieu lah cara urang. Tetapi ketika aya nu dipelakeun di jero hate, naon bae nu dipelakeun dina relung-relung, dina rahasia-rahasia batin manusia, bakal timbul jadi engke di alam kenyataan, di alam lahir. Matak aya satu peribahasa, lahir adalah cermin batin. Henteu kudu ditanya ieu jelema bertorikoh atawa henteu, geus kadeuleu tina lahiriahna, sebab lahiriah adalah merupakan cermin. Percis okos jelema nu bogoh ka awewe, teu kudu ditanya emang siap bogoh atuh lain deui, marah mah ge lain deui, atuh bajuna ge ngajiripit di dieu ge embung make nu lecek, atuh make minyak seungit ge embung nang meuleung di mingguan kudu di Paris bae. Eta adalah cermin bahwa di benak hatina aya jahe tir simpen. Kitulah para jamaah kaum muslimin, teu kudu ditanyakeun Kapolres cinta agama atau henteu, begitu seret kapanyahoan. Dandim begitu kanya katingali set, camat begitu naik, oh iya fotokopi bupati kanyahoan, lurah kanyahoan, segala rupa ge kanyahoan we. Oh iya, oh iya, 2 kali 2 pasti 4, 3 kali 3 pasti 9, kecuali cak Habib Rojak 6 mikungnya nama. Gitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, sebab manusia tercipta tina anasirul arba'ah, tina taneuh, tina cai, tina hawa atau rih, tina nar seuneu. Tina kumpulan anasirul arba'ah tersebut manusia bisa tertawa ceria, bisa menangis. Manusia bisa bubungahan, bisa sedih. Manusia bisa adil, bisa kejam. Manusia bisa berkarakter. Lamun di jerona dieusian ku gogoreng-gogoreng, ku kahideungan-kahideungan, kakarat karat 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 maksiat, ria diasupkeun, ujub diasupkeun, takabur diasupkeun, hubul jah, hubul ria, hubul sumah diasupkeun kabeh ka jero hatena, tidak menutup kemungkinan nyana bakal berkarakter leuwih daripada iblis. Bakal seperti eta. Kiai teu menutup kemungkinan lamun di jero hatena pinuh nu kos katil atuh kiai ge kiai garong. Teu meunang kapanggih jeung murid haju bae, mama nuju ngabangun. Mama hapunten pangadamelkeun proposal ka Pak Bupati. Mama mamanukan. Teu beres tah mama nu kos kitu tah. Lamun aya laporkeun ka Kapolres. Hijikeun jeung nyana sebab akur. Nah, sarua bae komo pemerintah. Lamun di jero hatena aya anasirul argau arba'ah anu henteu terkendali di jerona. Kerusakan-kerusakan taneuhna, kerusakan sereuna, kerusakan anginna, kerusakan hawana. Kumanehanana henteu diurusan. Mangpang meungpeung aing jadi camat, mangpang meungpeung aing jadi bupati, mangpang meungpeung aing jadi gubernur, jadi presiden. Iyalah karena henteu berthariqah. Tetapi ketika berthariqah insya Allah di samping bersyariat nyana aya batasan-batasan syariat dieusian jero hatena ku thariqah bakal berbeda. Sebab hiji bae urang bahas angin. Cek ahli thariqah laula rih la antana ma bainas samai wal ard. Andai kata eueuh angin urang moal kuat hirup di kolong bumi. Bau luar biasa. Babauan lohir anu geus jelas kelek tea abab tea handapeun bujur handapeun bujal eta mah bau jasa jeung kokotor-kokotor bangsa endek-endekan endek-endekan buburukan. Andai kata eueuh angin moal kuat urang. Tetapi ketika aya angin Masya Allah sejuk. Kuari urang ngarasakeun sejukna angin. Kurang puas sejukna angin di Cilongok ka puncak. Kurang puas di puncak ka Bali. Di Bali ge kurang puas ka ditu ka Amerika ka nu sia tilok teh teu boga duit. Neangan kesejukan seperti eta. Iyalah ternyata horeganan kesejukan teh anu rahmat kuari dipake maksiat ku ku manusa-manusa. Allah nyieun angin teh supaya jadi rahmat ternyata dipake maksiat. Masya Allah karim. Nu paling bahaya, nu paling bahaya angin anu asup melalui lubang-lubang kecil. Di mata urang teh aya liang anu leutik. Ketika urang bentak nele gunung, oh gunung indah amat eta gunung. Samperkeun ku urang, begitu samperkeun di handapna aya wanita cantik urang Uzbekistan, ya Allah. Masya Allah. Nele deui ka bah ditu aya urang Cisoka jahe. Anu osok di dinya teh ngajina. Kemudian nele deui aya urang RRC, ya Allah, teu make kutang ieu mah budak. Gede angin asup ka liang mata leutik asup ka terminal kolbu. Di kolbu teh terminal, mulailah di terminal dikembangkan. Urang mana eta budak, nomor HP na sabaraha, lamun daekeun alhamdulillah, lamun henteu pelet sia ku aing, aing moal mundur kajen ku kumaha ge, rasa cinta aing gede jasa ka sia. Pokona dia kajen ku kumaha ku aing dibawa ka Baduy sia. Angin asup melalui lewat ieu, asup ke terminal. Nah, ketika aya angin asup ka liang ceuli, Masya Allah, urang dihareup aya suara berdesah di jero kamar. Suara naon eta nya? Suara naon? Sok sok ulah sok aja seuri. Langsung nyaho bae. Berbagai suara-suara nu kadenge. Walaupun orang peureum suara desahan eta kadenge. Di samping eta aya suara suling, aya suara gitar, suara melodi dan lain-lain sebagainya. Urang terpisah di kamar tapi suara gibah tetap aya. Masuklah melalui lubang kecil ceuli, masuk ke terminal hati. Iyalah nu bakal diurusan ku ahli thariqah. Iyalah nu bakal diurusan ku ahli ruhani. Iyalah ku ahli tasawuf nu bakal diurusan. Angin tersebut ngaranna rihus sufiyah. Siap ngaberesan eta cager. Teu siap ngaberesan eta cilaka. Maka aya satu metode perjalanan untuk usul ilallah jangan ngaberesan ruh sufiyah anu masuk melalui lubang kecil mata, anu masuk melalui lubang kecil ceuli. Masya Allah, mun teu diurusan sehari-harina Urang neuleuh pemandangan motor anu geus ambalaya, meuleuh pemandangan mobil anu luar biasa, mimiti Avanza datang ka Lexus, Masya Allah. Ketika orang boga duit, alhamdulillah. Teu boga duit, lak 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 loksun. Iya, lamun tadi urusan kolbu urang cilaka. Maka ayalah satu metode, tanamkan zikir di lahan zahir jeung batin, bakal hudang tumbuh pohon ma'rifat. Ketika urang geus ma'rifatullah, wauh urang ka Allah, neuleuh awewe, awewe makhluk Allah bau, nu di imah ge bau geus. Hah? Maksudnya yang nambah deh gitu. Nah, iyalah diatur heula ku hiji ayat. Ayat teh aya di jero hate. Innamal hayatud dunya la'ibu walah. Sajana kahirupan dunia mah eueuh deui wa ti heuheureyan jeung lalagaan. Urang hirup di alam dunia ngan sakadar 20, 40, 50, paling ge 100 tahun. Sok kejar ku urang dunia, kejar ku urang jabatan jeung pangkat. Jadilah urang raja, jadilah urang presiden, ujung-ujungna paeh hirup di alam dunia paling ge 100 tahun, tapi di akhirat mah abadal abidin wa amadal aminin. Bawa bekal di alam dunia. Ketika maneh jadi raja, ka neraka apa ka sorga? Rugi amat ketika urang di alam dunia heuheureyan jeung dunia anu kan sakadar sakiceup doang, di akhirat dikerebekeun, disate di neraka jahanam. Na'udzubillah min zalik. Urang usaha kabeli mobil, kabeli imah, boga mobil, boga imah, paeh. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mobil teu milu ka kuburan, imah teu milu ka kuburan, tapi perjalanan menang mobil jeung menang imah bakal dihisab di jero kubur. Bayangkan ku urang, iyalah Al-Quran, innamal hayatud dunya la'ibu walah. Hati-hati dengan dunia, hati-hati dengan makhluk, hati-hati dengan nafsu, jeung hati-hati dengan setan. Ketika urang nyaritakeun ke arah eta, ruh urang ngamuk, Masya Allah, sebab ruh urang suci. Mun dicaritakeun satu persatu bakal panjang. Ieu mah ala kadar urang nyaritakeun tokoh-tokoh thoriqoh nu kurang kuari keur di haulan Tuan Syekh Abdul Qadir Al Jailani. Perjalanan hirupna anu geus maklum ka insyaallah ku zuriatna bakal dicaritakeun. Ngan kula mah ala kadar nyarita sakieu we. Manehanana diciptakeun betapa kuatna jeung betapa istimewana, sebab awalan nyana teu dahar teu nginum 40 poe kuat. 40 poe 40 peuting teu dahar teu nginum teu dibere kuat, Masya Allah. Coba Haji Pendi sapoe dua poe katilu poena itu kuburanana tuh selesai, beres mah kuat. Tapi Allah menciptakan hamba Allah anu kitu kuat luar biasa. Setelah kuat 25 tahun nyana di hutan, ketemulah nyana jeung berbagai wali-wali Allah. Gancang caritana bae, jadilah wali Allah. Masya Allah. Lamun urang nyaritakeun tentang wali Allah, Kangjeng Nabi nyaritakeun, wahai sahabat, wahai sahabat, aya manusia nu terkenal di alam dunia, mungkin artis, mungkin seorang hartawan, mungkin seorang pejabat, nyana terkenal di dunia, tapi di langit sama sekali tidak dikenal oleh malaikat. Tapi aya hamba Allah nu di dunia teu dikenal sama sekali, boro-boro sasaha tatanggana ge teu nyahoeun, boro-boro tatangga saimahna ge teu nyahoeun karena keistimewaan dirina. Tetapi horenganan di langit masyhur luar biasa, seluruh langit, langit kahiji, kadua, katilu, kaopat, kalima, kagenep, katujuh, tenar ngaran fulan adalah hamba Allah, waliyun min auliyaillah. Pilih ketenaran dunia apa pilih ketenaran akhirat, terserah ente. Nah, setelah jadi wali timbul karomah. Iyalah anu urang mah osok resep jasa nyaritakeun karomah. Masya Allah karim. Lamun manusia geus tenar di langit disebut hamba langit. Kajeun ditutupan ku kumaha ge tetep bae karomah bakal muncul bae. Nyana mah embung Allah mere bae. Ya Allah ya Rabbi. Salah satu karomah Tuhan Syekh Abdul Qadir anu indah jasa anu indah. Ketika aya hiji wali Allah ngalakukeun kasalahan. Setelah ngalakukeun kasalahan dicoret dina martabat kawalianana. Geus lain jadi wali. Seluruh wali saat eta aya 360 wali ngadoa ka Gusti Allah supaya dihampura kasalahanana, tetep teh dihampura. Tetep teh dihampura. 360 wali bebeja ka Tuhan Syekh Abdul Qadir. Syekh Abdul Qadir langsung ngadoa ka Gusti Allah, ya Allah ya Rabbi, aya wali Gusti anu dicoret dina kewalianan, nu nangkat wali Gusti, nu nurunkeun wali teh Gusti. Lah kasalahan-kasalahan saeutik mah Gusti, geus bae hampura, jadikeun wali deui. Cek Gusti Allah teu bisa Abdul Qadir, sebab aing memeh nyieun sasaha geus ditulis di Lauhil Mahfudna nyana bakal kaluar ti kawalianan. Aya nu ngasupkeun kawalianana memeh sasaha-saha. Aing cek Allah, aing nu ngahapus. Aing keneh, atuh mantak lawan hapus deui. Widih, cek Gusti Allah ieu keras amat sih. Teu bisa, ieu hak peto aing cek Gusti Allah. Henteu Abdul Qadir, teu bisa. Pokona deuk diasupkeun ka wali deui. Ye, atuh lah kitu jalan aing nu ngangkat wali deui. Kajeun teuing ku Gusti teh diangkat ge. Ku kaula deuk dihampura bae geus diasupkeun ka buku kaula. Titik. Ambo si Abdul Qadir. Cek jalan wanian aman, heula ku aku lah bae. Aduh. Geus atuh kuari mah kieu bae kumaha maneh bae geus asup-asupkeun los ku maneh. Nu ku maneh deuk diasupkeun wali. Coret eta catet anu moal kumaha maneh bae aing nuturkeun maneh bae geus. Tah kitu jadi pangeran mah. Ya Allah ya Rabbi. Saha nu nyaho ka Polres diangkat jadi wali. Wali kota. Iyalah keistimewaan karomah Tuhan Syekh Abdul Qadir. Masya Allah. Urang lamun nyaritakeun karomah Tuhan Syekh Abdul Qadir datang ke maghrib moal salat ge ngeunaheun. Resep biasa tiis perasaan. Tiis. Nu tadi dicaritakeun ku Kitur Mudi. Catatan. Begitu dibere buku eta mah kan dina Tafriqul Khatir. Lamun dina Bahjatul Asrar mah lain kitu dongengna. Begitu munajat ka Gusti Allah dibere buku. Tah Abdul Qadir dibere buku ku aing. Jang nyatetan murid maneh. Wow, datang ke masyrik buku lagi. Panjang. Ku Tuhan Syekh Abdul Qadir dicatetan murid-murid anu beat, anu sok zikir, anu sok halqoh terus dicatet. Anu sok mamaca dicatet. Set. Anu sok nyebut-nyebut tuh ada Abdul Qadir baca kowe. Deh dicatet kabeh. Anu ngaliwat doang yang ngaliwat ngadenge Tuhan Syekh Abdul Qadir Al Jailani catet bae ku Tuhan Syekh Abdul Qadir. Cak Gusti Allah, hei, atuh ulah main catet-catet bae. Atuh kabeh kos kitu mah eueuh neraka kosong. Teu bisa. Catet bae ku aing. Catet bae ku Tuhan Syekh Abdul Qadir. Ye. Malaikat demo malaikat. Percis kos 22012 tadi. Ke Jakarta. Hei, ulah kitu Abdul Qadir. Hargai Allah nu bogana. Jadi lamun anu jelema taat dicatat bagus, tapi nu jelema maksiat mah dicatat atuh kira-kira. Atuh engke malaikat Malik sepi di neraka. Paling ge Ahok beureun hari tanu. Atuh heuh lamun teu boga hidayah, lamun boga hidayah lain deui masalahna. Ye, ulah kitu teh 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 cak Abdul Qadir kieu kieu kieu. Sia ulah ilu sampur, urusan sia malaikat. Urusan Allah sama pangeran, urusan aing, aing diangkat jadi wali. Atau aing mungpeng jadi wali, ku aing dicatetan kabeh cicing sia malaikat. Ambo cak malaikat, cicing cicing aing urusan jeung Allah. Allah bebeja deui laporan Abdul Qadir ulah kabeh-kabeh teuing atuh aing nu teu salat mah ulah dicatet cicing Gusti. Ya Allah. Cak Gusti Allah aing sia. Hei. Apan eta mah bodoh cak Gusti Allah. Atuh Gusti nu nyieun bodona, pan Gusti nyieun pinter ka kaula, cukup nyieun pinter kula ka Allah ka Gusti, atuh kula bakal nyapaatan murid-murid kaula, atuh kitu bae sih hese amat sih. Ya Allah, geus kumaha sia bae atuh Abdul Qadir. Catetan kumaha? Catetan kunyana. Wah, murid-murid nu beat catet, anu takwa catet, anu korupsi ge dicatet. We kabeh catet, Kapolres aya dirinya, set. Dandim aya dirinya, ngan ditungtung. Set. Aya kabeh. Catetan-catetan murid aya. Begitu geus araya kabeh dilaporkeun deui, Gusti, ieu can anggeus catetan. Pan ku murid-murid kula engke tahun berikutnya bakal dicatetan deui di buku ieu. Je, kita mah kabeh ngaranna makanan kabeh mah. Engke tahun 2015 aya deui ahli thariqah catatan deui. Tahun 2017 tahun terus jadi catatan bae. Engke sabodo sia atuh Abdul Qadir ari kos kitu mah. Dicatetan bae terus. Saha nu nyatetna kula? Cek Abdul Qadir. Sebab kula mah teu paeh. Saha jelema anu macakeun ngaran kula iraha bae ketika dibacakeun kula hadir. Deuk kumaha tuh? Asal nyebut Abdul Qadir Al-Jailani kula hadir. Sedangkan di mana kula hadir kula menang prioritas di Gusti Allah Subhanahu wa taala. Masya Allah karim. Nu matak eueuh hiji hadiah puji kosong tina hadiah ka Tuhan Syekh Abdul Qadir. Di mana bae? Syria, Yaman, Arab, Indonesia. Wabeh dibuat asal tas Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Kudu make Al-Jailani mun Syekh Abdul Qadir doang. Abdul Qadir mana? Pondok. Ah. Acak-acakan ieu mah ieu. Kudu make Al-Jailani. Tah. Hiji deui Gusti Allah janji kula ka Gusti. Aya naon deui atuh maneh? Dicatet jang geus. Anu brengsek ku maneh pan dicatet bae. Heuh eta Gusti, hiji deui kula mah. Naon? Kula moal waka asup ka sorga deuk cicing di hareupeun lawang jahannam. Hayu deuk naon? Deuk neuleuan catetan-catetan murid kula beusi aya nu dikanarakakeun. Malaikat Malik diancam ku sia. Masya Allah. Aduh Abdul Qadir geus kumaha maneh bae atuh lah. Dibere kewenangan neraka kumaha maneh Abdul Qadir. Nah kitu jadi pangeran mah. Iyalah rahmatan lil alamin. Urang lamun ngadenge kitu eueuh pinarakaeun kabeh ge. Nu mantak pejabat nu korupsi makin korupsi. Asal Abdul Qadir Abdul Qadiran bae. Teu teu ditarima ku Abdul Qadir ge. Nah, iyalah indah jasa urang mah nyajaiteun karomah. Terakhir, terakhir, padahal loba keneh ngan aya guru urang zuriatna. Wah, mun nyaritakeun karomah Tuan Syekh Abdul Qadir, Masya Allah. Ulah Tuan Syekh Abdul Qadir, wali-wali nu aya diulang Syekh Mansuruddin, encan ku kula dicaritakeun. Kula boga manakibna, geus puguh Syekh Nawawi, geus puguh Syekh Maulana Hasanuddin, geus puguh wali-wali sanga. Ya Allah, ieu mah Tuan Syekh Abdul Qadir terakhir. Gusti. Eueuh deui pangkat anu dibikeun ka abdi, abdi teh kutubul aulia seluruh wali aya di handapeun dampal suku abdi. Saha anu leuwih luhur? Eueuh. Kitu keneh Abu Yazid Al-Bistami ketika nyana merasakeun eueuh deui pangkat anu disandang ku nyana. Pangluhurna sebab bisa apak-apakan ka alam malakut, hayang nyaba ka alam malaikat bisa, hayang nyaba ka langit kadua katilu bisa. Ya Allah ya Rabbi wali Allah. Eueuh deui nu pangluhurna. Tetapi aya ketukan hati, hei Abdul Qadir, hei Abu Yazid, ingat. Coba singkapkeun deui tabir di jero hate. Singkapkeun. Trek. Masya Allah. Ari itu saha cahayana. Nembus 7 lapis langit surga neraka. Nembus 7 lapis bumi kahandap. Gusti aya eta saha? Sujud maneh cak Allah, heh Abdul Qadir. Sujud maneh kadinya, heh Abu Yazid Al-Bistami. Ngaharep bari tewasa Masya Allah. Ternyata di hareupeun cahaya ieu mah awak aing teh horeng kotor keneh. Ternyata kapangkatan teh horeng jadi hijab. Ternyata derajat teh horenganan jadi hijab. Ya Allah ya Rabbi. Cahaya tersebut ngangkatkeun suku. Ternyata aya kokotor lebu anu ragrag tina dampal suku. Diusap ku Tuan Syekh Abdul Qadir, diusap ku Imam Abu Yazid Al-Bustami dina saahna. Dikabeungeutnakeun. Ya Allah ya Rabbi. Ternyata horenganan cahaya eta adalah cahaya Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nihayatul aulia bidayatul anbiya. Puncak derajat kewalian Nabi mah kakarak kakarak oleng-oleng. Oleng-oleng Nabi ieu urang geus jadi luhur jasa. Urang manusia luhur jadi pangkat wali dibandingkan jeung Nabi. Nabi mah kakarak oleng-oleng luhur jasa hese jasa tambah derajat kuat Nabi teu bisa dikasab tambah. Kakarak Tuan Syekh Abdul Qadir datang ke Madinah, Bari maca babacana moal dibaca ku kula babacana lantaran panjang, didinya langsung sujud tawasul, sujud tawasul, sujud tawasul, ya Allah, moal balik kula mah lamun can kapanggih. Muka kuburanna blah keluar Kangjeng Rasul bari sasalaman meluk, hadza waladi ya Abdul Qadir. Turun deui ka jero, horenganan seluhur-luhurna pangkat kewalian dibandingkan jeung nabi eueuh nanaonan. Nihayatul aulia bidayatul anbiya, puncak kewalian kakarak ngamimitian pangkat kanabian, pohara jasa nabi. Sayyidina Umar, Sayyidina Umar istimewa jasa. Ketika di Mesir Bengawan Nil eueuh caian kering kerontang, orang Mesir kabeh lapor ka raja. Raja teu bisa kukumaha, gubernur maksudnya teu bisa kukumaha. Aya ge di Madinah Umar bin Khattab, coba laporan ka ditu, laporan ke Sayyidina Umar. Sayyidina Umar, Mesir pailit boro-boro nanaon tatangkalan geus teu jaradi, Bengawan Nil eueuh caian. Masya Allah, cek Sayyidina Umar gancang carita bana we nyeun suratnya na. Suratna ku kula dibacakeun, lamun pa namun ditulis panjang ngan moal, sebab surat ieu lamun dibacakeun bisa jadi pelet. Moal ieu mah bahaya. Haji Mamin geus nempo bae, wah surat naon ieu, surat naon ieu, aya I love you-an masalahnya. Kepada yang terhormat Bengawan Nil yang ada di Mesir, saya adalah Umar bin Khattab, kekasih Rasulullah, kekasih Allah. Allah menghargai aku dan Rasul Allah menghargai aku. Kalau engkau wahai Bengawan Nil tetap kering, awas, aku laporkan kepada Muhammad dan aku laporkan kepada Allah. Hati-hati Bengawan Nil, mohon hari ini juga ketika surat ini sampai kepadamu, segera engkau harus ada air. Wassalam, Umar bin Khattab. Ambo nyuratan geus lain ka jahe deui, nyuratan geus lain ka awewe deui, nyuratan geus lain ka atasan deui, nyuratan geus lain pada makhluk manusia, tapi ka Bangawan Nil disuratan. Segera bikeun ku ari ka ditu. Cara mikeunna kumaha? Angsongkeun ka dinya, hese-hese amat sih mah tinggal mikeun bae komo nyieun. Muhun atuh guguran bae ka Mesir. Langsung kuru utusanana ka. Coba Umar hebat henteu cek ieu. Aing mah kakarak ngadenge, banyak kali disuratan. Lamun ieu bener-bener Umar haju terjadi aya caian, aing endek sujud di hadapan Umar. Aing jek jadi murid nyana kajen gua kumaha ge. Moal kaluar ti nyana, aing mah dek nuturkeun nyana bae. Awas ya surat. Tah, Nil, ya. Surat ti Umar tah. Ha. Eta kakarek ge samenit langsung terus 2 menit 3 menit cai ngagedean, cai ngagedean, jijah heueuh. Masya Allah, cai ngagedean, cai ngagedean, pohoan horeng geus aya di cangkeng nyana. Je. Atuh aing karendem ieu mah. Gegeraan bae ka ditu. Kumaha cek Sayyidina Umar? Tuhan, kula mah geus moal nyaritakeun, Tuhan leuwih nyaho. Kumaha? Tuhan leuwih nyaho. Aya sia deuk naon tuh ka dieu? Kula hayang jadi murid. Kula hayang jadi murid hayang cara Tuhan. Lamun sia hayang cara aing moal bisa. Eta mah pamere Allah. Mun kieu mah sia hayang jadi murid hayang ka Allah. Adapun dibere jeung henteuna teh mah urusan Allah. Geus teh mah serahkeun ka aing, sia mah salah bae sok hayang hebat cara aing. Bloon sia mah. Tuh sahabat ke di bloon-bloon atuh komo Haji Mamin, bloon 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 sia mah. Komo Habib Rozak mah ablaul bloon. Ya, ieu mah di dieu bloon kabeh. Maksudna ibadah teh hayang hebat lain. Hayang wusul ilallah. Nu ngawusulkeunna Allah. Wah, cerita karomah Tuan Syekh, cerita Abu Yazid Al-Bistami, cerita Syekh Siri Sikti, cerita Syekh Ma'rufil Qurhi, cerita waliul auli, wali-wali Allah nu aya di urang. Tertarik sebab ruh urang keur damai, keur tentrem. Nu jelas mudah-mudahan kumpulna urang di dieu dijadikeun umat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dicatat sebagai murid Tuhan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani qaddasallahu sirrahul aziz, sehingga di akhirat diaku ku Kangjeng Nabi dihijikeun jeung murid Tuhan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Terakhir kedatangan Syekh Afifuddin ka dieu mere kenang-kenangan, wallahu alam nyana mimpi atau kerteg hate, kiswah Makom makbaroh tan Syekh Abdul Qadir kunyana dicokot geus lila ieu mah puluhan tahun, tiba-tiba dibikeun ka kula. Teu meunang aya nu nyekel sebab di dinya teu baroga wudu. Teu meunang ieu mah sakadar nempo bae, ku nempo nage sarua jeung nempo Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani. Sok beberkeun deui. Iyalah kiswah kenang-kenangan bagian atas makbarah Sultan Aulia Syekh Abdul Qadir Al-Jailani tiba-tiba, wallahu alam. Nah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Cukup ningali bae kiswah. Lamun nyaritakeun tentang kiswah kieu, ieu teh hartina kolam makam. Lamun geus dibere ieu lain cerita. Urang boga secuil we secuil, kemudian ditenden ieu keur carita karomah, ditenden di pausahaan, Masya Allah tuh kos kitu deui bae pan caritana. Ditenden di pondok pesantren bakalna aya kelainan, ditenden di tempat-tempat anu sangar bakal aya kelainan. Wallahu alam, teu kudu dicaritakeun ku Syekh Hafifuddin, ieu mah sekedar kenang-kenang. Mungkin Indonesia keur kritis, kembang kempis. Mudah-mudahan dengan ayana ieu urang bersatu kabehan, ulah aya huru-hara, damai, tentrem, sehingga naon diharapkeun ku urang negara Indonesia, negara anu damai, negara anu indah, negara anu benar-benar demokrasi. Hiji der demokrasi terpimpin anu mayoritas Islam. Hargailah Islam dengan ayana ieu, mudah-mudahan terkabul doa urang. Al-Islamu ya'lu wa la yu'la alaih. Mudah-mudahan Islam tetap jaya. Mudah-mudahan bangsa Indonesia tetap jaya. Mudah-mudahan negara Indonesia tetap jaya, dihargai di mata dunia. Sakitulah ala kadar anu dicaritakeun ku sim kuring. Insyaallah ke urang nyaritakeun tentang karomah-karomah Tuhan Syekh Abdul Qadir di kesempatan lain, oge karomah-karomah wali-wali Allah nu lain di kesempatan lain. Ke urang kupingkeun salah satu zuriat dari Tuhan Syekh Abdul Qadir, Syekh Hafifuddin, anu mudah-mudahan kehadiran anjeunna mawa rahmat ka urang kabehan. Hapunten tina samudaya kalepatan sareng kakiranganana. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.